Ilmu agama beuki baroga sadayana, tapi jelema tambah jauh hirupna tina agama. Naon sababna? Nu jadi sabab pokona mah cek sim kuring lantaran manusia dina zaman kiwari rata-rata keur kaleungitan eusi hate. Leungit eusi hate teh kurang leuwih coplok iman. Hate jelema nu sakitu pentingna kosong tina eusi. Sabab nu butuh ku lemur matu tempat padumukan teh lain jelema wungkul, setan ge butuheun. Hate jelema teh jadi kampungna setan. Lamun hate geus jadi lemurna setan, ulah kaget lempangna lempang setan. Tara hayangeun lempang lamun lain setan nu ngajakna, panempokna panempok setan, pangdengena pangdenge setan. Teu hayang ngadenge, teu betah lamun lain setan nu nitahna. Barang daharna barang dahar panitah setan, teu hayang barang dahar lamun lain setan nu ngajakna.